Ngan riringkit eta si Ijah ngagubuk naon Neneng? Bebenangan wa urang mah ah. Teu sia-sia ai. Lain. Gaji neng mah mari bere urang mah wa. Bere atuh saeutik. Hakan sorangan. Neneng. Yo aya manfaatna mawa si Ijah teh tingali teu era mah mawa. Penta Neneng saeutik atuh. Mah dibere dek dihakan ku aing. Udah Neneng penta saeutik atuh. Meh seubeuh. Eta teh THR Ijah naon? THR nu ieu. Oh, si Ijah tapi kahasil kitu eh. Ijah. Bere si Neneng Ijah. Aduh eta si Ijah. Neneng. Neneng. Nya moal dibere. Katega si Ijah ih. Aduh. Tega si Ijah. Heeh. Mau diajakan deui ngerakeun. Lain eta teh. Buka kulkas. Kulkas dibuka segala we heuh. Pokokna lamun teu mere bagian sirikeun we aing mah. Moal diajakan deui. Mangkaning daging loba, jaba ulen, jaba tumis. Moson aya. Aing mah euy. Can di ditu barang hakan. Eta si Ijah. Naon wae teh Jah. Nu ulen heuh. Tumis, menang Ulen heuh. Ciri khas lebaran heuh Jah. Bebeye nah, bebeye, bebeye. Lain si Ijah teh ka beberengkes kitu. Moal atuh mah aya kereta. Tika beberengkes kitu teh si Ijah euy. Oh, mun diborat eta Bebenangan tingali. Ampun teuing si Ijah. Tepi ka kitu na eta si Ijah. Ijah, Ijah. Wah. Kita tadi di teteangan. Tuh si Jama. Tadi teh Allah. Tuh si Jama THR tinggal itu. Oh, dulu tuh aing THR Tah. loba. Kosong gaya. Deh, eta mah nahaon. Paling ge genyer si Suha mah. Gaya heuh. Genyer tah. Baso tah. Gaya. Nah, daging heuh. Tah baso tah. Daging heuh Neneng. Aya daging tah. Tah aing atuh loba tingali Suha. Tah daging hayam tah. Ya. Aing tah. Menang Tah aing mah menang tumis tah daging segala. Mung tumis, tumis mah hasem. Naon? Si Suha mah nang balanja urang mah THR heuh. Wuh, dasar si Suha gejul. Erakeun, si Ijah ngaringkit si Ijah mah euy. Parah. Lumayan ngaringkit si Ijah, Neneng. 2 mingguan mah moal balanja tah si Ijah mah. Ngaringankeun Jang. Heeh. Rejekina euy. Oh, da di dieu mah budakna loba. Matakan di KB. Asup KB si Ijah mah. Asup KB. Isukan asup ka imah saha deui tah si Ijah. KB we, isukan mah keresekna lebih gede. Ya, buat tomat ya. Tomat si itu tuh. Ah, tomat wah. Sarekan tinggal aya jelema ge. Tong atuh sia tomat mah rata keneh. Tomat wah. Gobah we carekan wa. Tong. Kepret geura. Tuh. Ieu diringkit tinggal si Ijah ka imah batur pikeun kasagemolan kitu. Ayo kemana? Murah dia. Kacida pisan. Oh, hayu ka dieu. Si Maira lain. Oh. Jalan ditu gitu. Jalan itu balik, balik. Jalan ditu. Jalan ditu jalan dia. Jalan ditu, jalan ditu. Jauh teuing mun jalan ditu. Panggih Mang Abok. Tuh dan dia buru atuh buru buru. Bur jalan dia. Terus dari baci ya, baci ya. Baci. Dari baci. Hai. Semangat. Buru atuh buru. Kenaon baci? Wah. Beda batur euy geus lebaran mah euy. Atuh buleud gitu. Heeh. Mantap euy. Sigana teh wareg teh ku tumis. Sigana mah Lain. Eta si Ijah tika teh langsung buleud. Tika riringkit ka unggal imah meunang sakeresek. Unggal imah deuleu meunang osona wah dagingna tumisna si Neng mah teu meunang. Bere ke Ijah saeutik. Ah bere we saciwit we. Bere teh Ijah karunya ulah hawek maneh teh. Kieu we wa loba-loba teuing. Wah, si Ijah mah hawaknya neneng nya. Hakan ku aing. Tong dibari isuk mah neneng ah. Ah bae we aing. Isukan mah. Katayepan. Isukan mah. Isukan mah urang ka dewan. Oh, ka dewan mangkaning saya isukan mah. Ih. Urang mana ke katayepan we. Jeung bagi Ngintip, THR. ngintip nuturkeun si Ijah mah kira. Amplopna Tah eta. Ka dewan. Amplop nama nomor 1 urang mah. Baci tutupan pantos si Ijah bisi asup kasup-kasupkeun kue. Tadi ge sabaraha imah diasupkeun menang sakeresek medag. Korban hiji deui euy. Waduh. Si eta korban, korban perasaan. Dasar si Ijah. Neangan brondong itu teu meunang-meunang. Kariringkid kitu teh si Ijah. Kumaha ya teh. Oh. Barwakeun sia geura.